Nasihat dan peribahasa Sunda. Hirup mah heuheuy jeung deudeuh, lamun teu heuheuy nya deudeuh. Kitu ya. Ulah ngarasa nalangsa sabab ngarasa sorangan, tingali bulan manehna geus sorangan, ngan angger ka tembong mere cahayana. Aya kahayang barejeung teu dibarengan ku usaha sarojeng ngadodor. Mun teu ngoprek moal nyapek, mun teu ngakal moal ngakeul, mun teu ngarah moal ngari. Munding dicekel tambangna, jelema dicekel caritaanna. Kudu tijin kana janji, ulah lunca-linci luncat mulang udar tina tali gadang. Kudu nulung kanu butuh, nalang kanu susah. Jadi pamimpin kudu adil, tong cuet kanu hideung, ponteng kanu koneng. Moal aya haseup mun eueuh seuneu, mata oge ulah nyin pucuk ti girang, bisi nimbulkeun bancang pakewuk. Tong ngalalaworakeun kanu jadi kolot, sabab indung tunggu rahayu babak tangkal darajat. Lamun janji kudu sacangreum pageuh, sagolek pangkek. Sing boga pamadegan hirup ulah jiga awi sumaer di pasir. Ulah ngumbar nafsu, sabab nafsu nu mata kaduhung awak nu bakal katempuhan. Kudu seubeuh memeh dahar, kudu nepi memeh indit. Di dunia mah darma wawayangan bae, angin Allah nu musik malikeun. Hirup mah tong asa aing uyah kidul, sabab di alam dunia mah eueuh ilmu panutup. Sakitu heula hatur nuhun.